Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Alhamdulillah kalayan kurnia Allah hidayah inayah anjeunna urang masih kana dipadieunan kesempatan mangrupi kesehatan oge rezeki teh anjeunna pangaping panggaring anjeunna terutama hidayah inayah anjeunna mudah-mudahan urang senantiasa istiqomah salamina aya dina jalan anjeunna mudah-mudahan dugi ka akhir hayat urang ya dina pangjaring pangaping anjeunna dipadieunan kautamian husnul khatimah amin ya rabbal alamin. Urang teraskeun pembahasan tafsir As-Samawi halaman tiasa ditinggal 2572 neraskeun ayat ke 85. Saya Sarawi parantos ngagamarkeun dina akhir anu kamari birehing aya anu peryogi dijelaskeun anu salaresna mah sabatos nyambung 95 sareng 96 teh nyambung langsung dina ayat 85 teu sarua anu diuk kartosna teh ngiring perang. Kemudian ditamihan upami teu aya waglan, teu aya udzur dibandingkan sareng jami-jami anu jihad pergi kinit ke medan perang. Kemudian dijelaskeun kautamian anu perang sareng anu teu angkat atanapi cali mujahidin sareng qaidin teh sadarajat dibentenkeun sadarajat fadallallahu mujahidina bi amwalihim wa anfusihim alal qaidina darajatan kayak tadi kitu dilebihkan mereka darajatan satu derajat. Kemudian bahwa anu angkat badan teu upami dasarna sami-sami iman wa qula wa adallahi husna, mereka keduanya diberikan janji surga ya. Lajan digambarkeun surga bertingkat-tingkat gitu. Nu teu perang oge ari iman maka surga ngan derajat tingkatna berbeda. Anu perang sederajat lebih tinggi. Tapi diteraskeun wa fadalallahu mujahidina ala qaidina ajron adima. Tah kamari hanca sorang anjeunna teh. Aya janji kedua wirehing anu berangkat ke medan perang sareng nu calik teh dibandingkeun utama angkat ke medan perang. Naon janjina tadi mah darajatan setinggi lebih dari satu derajat, satu tingkat. Tapi dina bagian akhir mah ajron adiman, pahala yang banyak, naon maraksana. Jadi kamu nu perang teh aya gambaran dua janji. Kahiji darajatan, kedua ajron adina. Kalau anu angkat jangan teu lantaran iman sami dijanjikan surga gitu. Sarajana anu angkat ke medan perang lebih tinggi satu derajat, tapi di akhir ayat ke-85 teh ayat tambihan ajron adina. Di awal darajatan satu derajat, tapi di akhir ajron adima. Tarupina sakumaha janji anjeunna si Asarawi dina Mewan Pangker ayeuna urang ngabahas ayat 86 anu ngajelaskeun eta naon ajron adima teh. Di luhur terus aya darajatan lebih tinggi dari yang tidak berangkat perang tapi dihandap ditamihan ajron adima. Naon maksudna? Hijratul iman sadaya mangga urang ngalajengkeun karena ayat 80 genap nu salaresna mah tepatna teh nyambung terpisahkan. Margi ayat 80 genap teh nerangkeun tadi teh naon ajron adima teh. Kalesan wengi ieu urang disarangan ku
Ustaz Mujahidin kama mamaoskeun mangga urang perhatoskeun penjelasan Syekh Asy-Syarawi tina ayat 86 anu nyambung kana janji ajeuna bade ngarinci naon nu dipimaksud ajrun adima janji kadua ka jami-jami anu angkat ka medan perang. Mangga ka Ustaz Mujahidin langsung ke ayat 86 diangus diterjemahkan lagi langsung karena syarah sareng penjelasan. Mangga diaturan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Darajatim minhu wa maghfiratan wa rahmah wa kana Allahu ghafurur rahima. Darajatim minhu, beberapa derajat di antara mereka, wa maghfiratan, dan pengampunan, wa rahmah, dan rahmat, wa kana Allahu ghafurur rahima, dan Allah itu maha pengampun lagi maha penyayang. Tasubhanahu, maka Allah subhanahu wa ta'ala qad a'ta, telah memberi liulid durur, bagi yang mempunyai udur, darajatan, derajat, wa fadolal mujahida, dan mengutamakan atau memberikan lebih fadilah al mujahida, bagi orang-orang yang berjihad fi sabilillah, di jalan Allah, alal qa'id, dibandingkan orang yang duduk atau dalam hal ini tidak ikut berperang, min ghairi ulid durur, yang tidak memiliki uzur, darajatin iddatan, darajat yang beragam. Wasa'ata nasma'u kalimah darajah, dan ketika kita mendengar kalimat darajat, fahiya al-manjilatu, maka darajat itu maknanya al-manjilah atau kedudukan atau tingkatan atau level. Nah, wal manjilatu, dan manzilah itu atau kedudukan itu dalam bahasa Arabnya la takfi faqat lil idahil syamilul makna. Jadi manzilah itu tidak cukup untuk menjelaskan kesempurnaan maknanya. Jadi manzilah itu tidak mencakup semuanya, atau misalnya manzilah itu nanti ada kekhususannya. Nah, walakin akan tetapi ya al manzilatul al irtiqaiyatu. Jadi darajat itu adalah al manzilah al irtiqaiyah, adalah tingkatan yang naik atau level yang lebih tinggi. Amma adapun in kana taghayyuru ilal manazila akhra, jika berubah kepada tingkatan yang lain, aqalla wa adna, yang sifatnya itu lebih sedikit atau lebih rendah, panahnu naqulu darokat, maka itu disebutnya darokat. Wala naqulu darajat, dan tidak menyebutnya darajat. Jadi kalau misalnya naik levelnya itu lebih tinggi, itu namanya darajat. Kalau misalnya levelnya turun, itu disebutnya darokat. Walakin akan tetapi halidarajati hiya likulli mujahidina. Nah, apakah darajat itu sama bagi setiap yang berjihad di jalan Allah? Lah, tidak. Li'annana, bahwasanya kita itu labuda semestinya anal hado, supaya memperhatikan al farqo, perbedaan, bainal khuruji minal watni, antara orang-orang yang keluar dari tanah airnya, watarkil ahli lil jihadi, dan meninggalkan keluarganya untuk berperang, wa amaliyatul jihadi fi datiha, dan melihat amal-amal jihad pada zatnya. Nah, fa amaliyatul jihadi fi datiha, adapun amal-amal jihad pada zatnya itu tahtazu ila himatil imaniyah. Yang namanya jihad itu membutuhkan semangat keimanan, semangat yang tinggi. Walidzalika, oleh karena itu ja'al haqqu binasin, Allah Subhanahu wa taala berfirman dengan nas fi surati Taubah, dalam surat At-Taubah, maka nali ahlil Madinah, nah, tidak pantas bagi penduduk Madinah, wa man haulahum, dan yang ada di sekitarnya, minal a'rabi, dari orang-orang Arab gunung, an yatakhalafu, untuk menghindar atau tidak menyertai
an Rasulillah Rasulullah wala yargobu bi anfusihim an nafsihi, dan lebih mencintai dirinya daripada mencintai Rasulullah. Dzalika, hal itu demikian, di annahum, karena sanya mereka, la yusibuhum, tidak menimpa kepada mereka, domaun, kehausan, wala nasobun, dan juga kelelahan, wala makhmasotun, dan juga kelaparan, fi sabilillah, di jalan Allah. Wala yata'una mautian yagidul kufaro, dan tidak juga menginjak satu tempat yang membangkitkan amarah orang-orang yang kafir. Wala yanaluna min aduwin nailan, dan tidak menimpakan suatu bencana atau tidak menyusahkan orang-orang yang kafir, illa, kecuali kutiba lahum bihi amalun solih, dicatat bagi mereka hal tersebut amalun solih, amal soleh. Innallaha, sesungguhnya Allah, la yudi'u ajrul muhsinin, tidak akan menyia-nyiakan pahala orang-orang yang berbuat baik. Wala yunfikuna nafaqatan sogirotan wala kabirotan, dan tidak menginfakkan hartanya yang sedikit maupun banyak. Wala yaqta'una wadiyan, dan tidak melewati lembah, illa kutiba lahum, kecuali itu dituliskan atau dicatat bagi mereka. Liyajziyahumullah, maka Allah Subhanahu wa taala, untuk diberi balasan oleh Allah Subhanahu wa taala, ahsana, lebih baik, makanu ya'malun, terhadap apa yang mereka lakukan. Dina bagian awal ieu mentonkeun naon ajran adima teh, dina ayat tungtung 85 penjelasanana darajatin minhu, pirang-pirang darajat, bertingkat-tingkat keutamaan, itu maksudnya. Satu ajana panjanjina darajatan, satu derajat lebih tinggi. Ternyata diuningakeun di dia ajar dari mate saneseuti beberapa derajat. Maksudnya orang yang berangkat ke medan perang lebih tinggi satu derajat dibanding yang tidak berangkat perang. Tapi di antara mujahidin oge bertingkat-tingkat itu. Satingkat pangah nu dihandap anu teu berangkat perang luhureunana anu berangkat perang, tah nu berangkat perang oge bertingkat-tingkat. Nu terendah satu tingkat di atas yang tidak perang, tapi kaluhurna tanpa batas ajron adima, tergantung pengorbanan dan tantangan masing-masing gitu. Jadi darajatin dan naon pirang-pirang darajatnya nu jihad oge tidak dalam satu derajat. Jelas mereka lebih tinggi dari yang tidak berangkat perang, tapi di antara para mujahidin oge bertingkat-tingkat tergantung kondisi sareng anu dipayunan ku aranjeuna. Nah, kemudian kata dilanjutkan bentenkeun antawis darajat sareng sawalerna. Darajat teh manzilatan, suatu kondisi, satu tempat, satu posisi. Tapi ya dimaksud al manzilatul irtiqaiyah, tingkat-tingkatan yang berurut ke atas. Itu jangan bertambah beki luhur pangluhurna pangluhurna eta dapatna derajat. Maksudnya tahapan kaluhur terus begitu bertambah eta dapatna derajat. Sawalerna naon kahanap dapatna darokat. Ye dasar kalau derajat 1, 2, 3, 4 sampai tanpa batas ke atas semuanya derajat. Tahapan-tahapan kemuliaan atau nabi sayan kaluhur sebabnya darajat.
kahandap darokat. Anu kafir bertingkat-tingkat, anu mukmin bertingkat-tingkat dari terendah sampai teratas, tapi derajat anu sae mah kaluhur. Tapi derajat kawarna kahandap. Eta margina innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Jadi munafik di tingkat terbawah, dari derajat ke bawah. Itu darokat jenenganna. Kaluhur derajat kahandap darokat. Mah ieu naon bade gedung bis kaluhur. Eta darajat kaluhur mah. Tapi kahandap teh pan ayeuna mah aya. Kahandap bangunan teh ka jero leuwih handap. Tanu kahandap disebutna darokat, nu kaluhur disebutna derajat. Tasalajengna digambarkeun bakal aya bentena di antawis para mujahid. Nah dibahas ayeuna eta. Sidik anu teu angkat mah di bawah mereka, tapi mereka pun yang berangkat perang bertingkat-tingkat. Gitu eta maksudna darajatin minhu. Cek ieu robna mah teh badal. Naon nu dipimaksud ajron adima teh darajatin minhu, derajat ke atas yang tanpa batas. Ya marja disebut ajron adima, pahala yang besar. Di angka imajinatif gitu, gambaran luhur semua tanpa batas, tergantung posisi pengorbanan serta tantangan masing-masing. Maka di ayat surat At-Taubah digambarkan tidak pantas orang-orang yang tidak punya halangan tidak berangkat perang. Teu pantes penduduk Madinah, orang-orang Arab gunung sekitar mereka nu aya di lembur teu init ka medan perang. Nah, pahalana kalintang pisan agungna. Naon margina pahala urisan agungna lantaran nu teu angkat mah teu dahaga cenah dina aya teh nu angkat mah teu capek, nu angkat mah teu ngarasakeun lapar, nu teu angkat mah teu ngarasakeun penderitaan perjalanan di medan perang. Eta margina benten anu angkat sareng diangkat dan diangkat mah sanajan iman tidak merasakan penderitaan dan meningkatkan ajen teh ayana tantangan sareng penderitaan nalika berangkat perang. Bahkan perang oge kan bertingkat-tingkat. Anu perang di lembur teh kaluar ti lembur bertahan kalau aya perang teh kaluar ti nagara ninggalkeun anak pamajikan. Eta mah aya tingkatan berbeda-beda. Perang oge bertingkat kesulitan tergantung tingkat kesulitanana. Aya perang dianggap langkung sederhana. Aya perang di lembur sorangan mah. Tapi lamun perang kaluar ti nagara sorangan itu masalahnya lebih besar. Lantaran aya keluarga dikantunkeun, kemudian perjalanan lebih panjang, penderitaan langkung seueur. Tenaga yang dikeluarkan lebih besar, mata langkung ageng pengorbanan, pahalana langkung ageng. Itu maksud ajron adimante, ada tingkat-tingkat pahala sedang kadudukan pikeun jami-jami nu angkat perang, nu teu angkat mah geus di kesahanapeun aranjeunna sadarajat, nu angkat oge aya tingkatan. Maka diteruskan huna di sana yuwadihul haqqu, Allah Subhanahu wa taala ingin menjelaskan kepada kita annahu bahwasanya la yasihu tidak dibenarkan li ahlil Madinah bagi orang-orang Madinah wal a'rabi dan orang-orang Arab gunung alladzina haulahum yang berada di sekitarnya an yatakhalafu untuk menghindar atau tidak menyertai anil jihadi untuk perang ma'a Rasulillah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala yardu dan tidak boleh rela maksudnya harus ada rasa malu li anfusihim bagi diri-diri mereka bisiati yang mereka itu dalam keleluasaan wadiati dan juga dalam kondisi yang tidak terganggu warohati
dan dalam kondisi yang nyaman. Wa Rasulullah, sedangkan Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam fi siddati wal masaqati, dalam masalah yang berat dan juga kesulitan. Nah, fakama dhahaba ilal qital, maka sebagaimana ketika Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam itu pergi ke peperangan, ke medan perang, yajibu an yadhabu, maka yajibu an yadhabu, wajib untuk mereka itu untuk pergi atau misalnya menyusul Rasulullah. Li'ana sawaba kabirun, karena di medan peperangan itu ada sawaba kabirun, ada banyak sekali atau ada pahala yang sangat besar. Fala yusibuhum ta'abun ila walahum alaihi ajrun amali sholih, maka kalau misalnya mereka itu tertimpa ta'abun, kelelahan, ila walahum alaihi ajru amali sholih, akan dicatat bagi mereka itu sebagai ajrun amali sholih, pahala amal soleh. Wala yu'anuna minalju illa walahum ajru amali sholih, dan mereka itu yang tidak terhindar dari rasa lapar, maka itu juga akan dicatat sebagai amal soleh. Wala yasiruna fi makanin yaghidul kufar illa walahum ajrul amali sholih, dan siapa yang membuat atau menginjak suatu tempat dan pada saat menginjak itu orang-orang kafir menjadi marah kepada mereka, itu juga amal soleh. Wala yanaluna min aduwin nailan illa wa yaktubuhullahu lahum amalan sholihan, dan siapapun yang membuat kesusahan atau membuat orang-orang kafir itu terganggu, itu juga amal soleh. Pasubhanahu yaji'u bi ahsani makanu ya'malun, maka Allah Subhanahu wa taala itu pasti membalas bi ahsani, dengan yang lebih baik apa-apa yang telah dilakukan. Nah, waqama al ulama'u bihasri tilka, dan ketika para ulama itu menyimpulkan dengan keadaan tersebut, tilka atau ati robaniyah bisa ba'i darajatin, maka ulama itu menyimpulkan kalau misalnya ada pemberian robaniyah itu 7 derajat. Fawahidu yang pertama itu yanalu darajati jami'an, yang pertama itu mendapat darajat semuanya. Wa akharu asobatu domaun faqat fanala darajatun domai, maka yang lainnya itu mendapat kehausan saja, maka dia itu mencapai derajat kehausan. Wa akharu asobahu nasobun fa akhadha darajat anasbi aw ta'ab, dan yang lainnya itu mendapatkan kelelahan, maka dia juga mendapat derajat yang setimpal dengan kelelahan atau kecapean. Wasalasun, dan yang ketiga itu asobatu mahmasotun, dan yang ketiga itu adalah derajat yang derajatnya itu mendapatkan derajat pada saat lapar. Warobi'u, dan yang keempat jam'u salasin darajatin, yang keempat itu adalah kumpulan dari 3 derajat yang sebelumnya. Wa khomisun jam'u kulli darajatin, dan yang kelima itu kumpulan dari setiap derajat-derajat. Nah, jelaskan syarat at-taubah kahiji la yasihu li ahli madinati wal arabi alladina haulahum an yatahalafu minal jihad. Teu pantes, teu layak, teu etis dina kitu. Urang Madinah sareng Arab gunung sekitarna menghindar dari jihad di jalan Allah. Teu nyarangan Rasul teu pantes, teu merenah, teu etis. Naha la yardu li anfusihim bisiati, ulah senang ridho, marahna senang-senang, teu kapayunan konsekuensi bisa istirahat nyaman. Padahal Rasulullah fisiddatil masaqati, apakah seorang mukmin ridho Rasulna menghadapi tantangan berat?
Apakah ridho rasulna kepanasan? Apakah ridho rasulna dahaga manehna senang-senang? Gitu. Apakah pantas? Hari nabina penuh tantangan, mayunan ka abot, lapar, dahaga, hari ieu senang-senang di lembur. Senang-senang di imah dina teu pantes. Eta kahiji dina serat atau bahasa kitu. Ada ridho Rasul ngesang baloboran getih hari maneh santai. Dan seperti itu. Nah salajengna ieu iman sadaya menarik digambarkan bahwa setiap pengorbanan itu dapat satu tingkat kebaikan. Matang darojatin teh kitu. Anu dahaga satu derajat, anu lapar satu derajat, anu capek adalah satu derajat. Nu tiluanana nya lapar, nya dahaga, nya capek, penteuna tilu. Itu seperti itu. Terus seperti itu, mayunan kesulitan, keabot apapun ketika perang di jalan Allah, maka setiap pengorbanan, setiap kanyeri, setiap tantangan, serang kesulitan itu dapat satu pahala gitu nyetang nanti. Mantap mengangkat ke medan perang, pahalanya berbeda-beda tergantung tantangan masing-masing. Kita tadi digambarkan perang di lembur, perang ke luar negeri, melintasi batas negara, itu pahalanya akan berbeda lantaran tantangannya berbeda. Dah hakikatna mah iwat iman sadaya amalnya seperti itu. Sadaya amal seperti itu. An mujaza ala anwil bala, semakin berat tantangannya pahalanya semakin besar. Ayeuna aya kesurping ka dieu, sana kayaknya pahala di surga insyaallah. Tapi bakal bertingkat-tingkat tergantung pengorbananana gitu. Si goreng mah pang daerahna, pang detikna pahala teh. Kita alun sabaraha engkah ka dieu. Kumaha pengorbananna jam sabaraha angkatna. Jadi sadu. Langsung tebi, mata digambarkan Rasulullah lam yakut watan ialah rafa biha darajatan. Dengan lengkah salengkan ya ketek derajat kamah ieu teh kan. Wa hautu anu khotiatan, setiap lengkah ngangkat derajat, setiap lengkah ngahapus dosa, tergantung lengkahna. Langkung tebi, langkung ageng pahalana, langkung ageng hikmahna. Eta bagina kantos Banu Salamah kuriak ngaraprak bumi ke persiapan bade kuriak ditaruh ke Rasulullah. Kamarana itu mah jeung kuriak sagala. Jika persiapan ka kuriak bade ngalis nyaketan masjid gitu. Rek ngali nyaketan masjid. Bani Salamah rada teh di Masjid Nabawi. Rek ngali nyaketan Masjid Nabawi ka kota kayeuna di lembur. Cek Rasul entong kana naha. Tiap lengkah menang pahala lebih jauh bade langkung ageng pahalana. Tas seperti itu dalah sadi dinten oge nu langkung ageng tantangan bakal ageng pahalana. Anu lebih sederhana kirang tantangan tangtus lebih rendah tingkatanana. Salajengna iwat iman sadaya mun sumping tantangan payunan itu tiba-tiba kadugikeun bapak-bapak rek pangaosan hujan kumaha mereka pangaosan ger hujan kumaha moal ngaji ponok sumu ponok sumu kumaha tuh neangan kayu neangan batur jeung sajabina usahakeun sangkan angkat ngan margina Allah najut ningkatkeun darajat. Eta margina para ulama gamarkeun ayat 7 derajat nu perang teh. Eta teh 7 teh bapak-bapak angka imajinatif. Dina basa Arab mah 7 teh menunjukkan banyak. Angka 7 tidak menunjukkan angka matematis, tapi angka imajinatif tanpa batas. Tadi teh ya dahaga lapar berde pahalana, capek jauh berat kelaparan
sampai nanti terakhir masuk ke daerah musuh kan, nincak tempat anu musuh mata benci, maksudnya melintasi batas orang kafir. Digambarkan tos dugi karena wilayah anu ini wilayah kekuasaan mereka pahala agung-agung di daerah lemur sarangan dan ada tantangan kan, di panyabaan anu netral dan ada masalah. Asup daerah musuh kesulitan lebih besar, tantangan lebih besar, ancaman lebih besar, pahala semakin besar. Eta mari digambarkan 7 tek itu. Dahaga hiji wanyana lapar 2, kemudian capek 3. Kabihanana berarti 3 tingkatanana gitu. Gambaran imajinatifna gitu. Dahaga gawugo hiji lapar 2, nesa 3. Kabeh kapedama jadi 4 justru gabungan tadi dia. Seperti itu. Darajati nu dimaksud teh derajat-derajat yang berbeda-beda untuk yang berangkat perang dengan tantangan masing-masing. Semakin berat tantangannya, semakin besar tantangannya, pahala semakin besar. Mau disabatkan 7 kepada ulama teh harusnya angka yajimatif tidak akan naon sanes angka anu genep tambah hiji sampai kapanpun, semakin berat semakin ageng pahalana. Bahkan ibadah iman sadaya kayak didugikeun ame dugi ke tempatnya di wilayah musuh raja menjadinya ya kaum muslimin, maka orang sadaya kita agung-agung semangat untuk membebaskan mereka dari kekuasaan orang-orang kafir. Jadi dina Islam sana memperluas wilayah tapi pembebasan. Hiji wilayah dikuasai jalma kafir, aya nu mukmin. Orang lebet kadinya non tujuan teh rek ngamberdekakeun nu mukmin tina penjajahan orang yang menguasai mereka. Gitu, cenah meluaskan wilayah. Itu untuk membela dan menolong orang-orang yang ada dalam kekuasaan orang kafir. Gitu eta Madinah waktu kana masalah pokok dina ayat darajatin minhu teh sore i'rab nama darajatin badan naon ajaran alima teh darajatin minhu gambaran imajinatif tina kasayan tanpa batas nalika keluar di medan perang. Nah make imajinatif kan tantangannya di luar datang ke etang sadayana. Kau medan perang kan bakal menang, bakal enteng, bakal berat kan bakal beragam risiko dari panjunan. Iwatu iman sadaya eta margina salah sages perang yang paling fenomenal nyaeta perang anu jauhna pang tebihna dugi ka wilayah nu nyaketan kekuasaan di Jantium teh. Insyaallah ketiasa kadugikeun perang naon eta bari ujungna seperti kumaha ke menarikna seperti eta. Mangga saudara dijelaskeun masalah eta urang ngaos heula penjelasan salajengna ti Syekh As-Sarawi. Mangga ujar wa indama dan ketika naqumu bihisabin hadhihi darajah, ketika kita mencoba untuk menghitung terkait dengan derajat-derajat ini, najiduha maka kita akan mendapati yang pertama itu al-isabatu bidomain. Yang pertama adalah terkena haus. Yang kedua an-nasabu ay ta'ub. Yang kedua adalah terkait dengan lelah atau capek. Walju dan yang ketiga adalah lapar. Wala yata'una mautian yagidul kufar dan juga masuk ke dalam wilayah kafir dan membuat mereka marah. Atau la yanjiluna mereka tidak turun pi makanin pada satu tempat yatamakanu fihi al muslimun yang memungkinkan di sana ada muslim minhum di antara mereka wa yabsatuna sultanahum alaihim dan membebaskan mereka dari kungkungan orang-orang kafir tersebut. Wal maksud dan maksudnya al hosinu yaitu ada benteng yang kokoh indal kafir yang dimiliki oleh orang-orang kafir.
An-nail, dan nail itu adalah at-tankil bil adwi, yaitu menimpakan kesulitan bagi musuh, atau misalnya membuat musuh menjadi tidak nyaman, atau juga membuat gerah musuh. An-nafaqah as-saghirah awil kabirah, dan juga berinfak baik yang kecil maupun yang banyak. Tabu. Wa qat'u ayyiwadin fi sabilillah, dan melembati lembah fi sabilillah, di jalan Allah. Wa hadhihi, dan inilah ya ad-darajatu sab'un, derajat yang 7, allati yang yajillahu ing anha, Allah Subhanahu wa taala itu akan membalasnya bi ahsani mimma amil, bi ahsani, dengan yang lebih baik, mimma amila ashabuha, dari apa-apa yang telah dikerjakan oleh si pelakunya. Kama, seperti pasoroha al ulama, para ulama menafsirkan, famanala darajati sab'a, dan barang siapa yang telah sampai, yang telah mencapai darajat yang ketujuh, 7 darajat itu, faqad nala manzilatan adimatan, maka sungguh dia itu telah mencapai manzilatan adimatan, atau derajat yang tinggi, atau ajron adima itu ya. Wakulu, dan setiap mujahid ala hasbi, seukuran ma badala min juhdin, dengan apa yang dia ikhtiarkan, dengan mengerahkan kesungguh-sungguhannya. Faminal mujahidina, maka di antara orang-orang yang berjihad itu, man yanalu darajatan, ada yang mencapai 1 derajat, awis nataini, atau 2 derajat, au salasa, atau 3 derajat, au arba'a, atau 4 derajat, au khamsa, atau 5 derajat, au sita, atau 6 derajat, au sab'a darajatin, atau 7 derajat. Wa indama, dan ketika naqra'ul ayataini ma'an, kalau misalnya kita membaca kedua ayat tersebut bersama-sama, Quran surat An-Nisa ayat ke-95 dan juga 96, la yastawil qa'iduna, tidak sah sama al-qa'iduna, orang-orang yang duduk atau orang-orang yang tidak mengikuti perang, minal mu'minina, dari orang-orang yang beriman, ghairu ulil dorori, yang tidak memiliki uzur, wal mujahiduna fi sabilillah, dan orang-orang yang berjihad di jalan Allah, bi amwalihim, dengan harta-harta mereka, wa anfusihim, dengan jiwa mereka. Faddalallahu, Allah Subhanahu wa taala itu mengutamakan al mujahidin, orang-orang yang berjihad, bi amwalihim, dengan harta-harta mereka, wa anfusihim, dan dengan jiwa mereka, alal qaidina darajatan, dibanding orang-orang yang tidak ikut berperang 1 derajat. Wa kullu wa'adallahul husna, dan keduanya itu diberi janji surga. Wa fadallahul mujahidina, dan Allah Subhanahu wa taala itu lebih mengutamakan orang-orang yang berjihad, alal qaidina, atas orang-orang yang tidak ikut berjihad, ajron adima, pahala yang besar. Darajati minhu, beberapa derajat di antara mereka darinya, wa magfiratan, dan juga pengampunan, wa rahmah, dan juga rahmat, wa kanallahu ghafurur rahima, dan Allah itu ghafurur rahima, maha pengampun lagi maha penyayang. Nah, najidu, kita mendapati anallaha, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu yuragibul mu'minin, yaitu menyemangati atau misalnya memotivasi orang-orang yang beriman, fi an yakunu mujahidina, agar orang-orang yang beriman itu menjadi mujahid atau orang-orang yang berjihad. Wa an yabdulu al-juhda, dan juga mengerahkan kesungguh-sungguhannya dan memaksimalkan ikhtiar dalam berjihad, litakuna kalimatullahil hiyal ulya, sehingga kalimat Allah itu adalah kalimat yang paling tinggi di atas dunia ini. Faida, maka apabila ma'amanal insanu, seorang insan, seorang manusia itu sudah beriman, falaisalahu, maka tidak pantas baginya itu an yatakhalafa, untuk menghindar anis sofil iman,
dari sof-sof iman, dari saf-saf iman, di annahu bahwasanya madama qad nafa'a nafsahu bil iman, selama dia itu telah mendapatkan manfaat dari keimanan, falima maka kenapa la yandamu ila rukba man yanfa'u siwahu bil iman, kenapa dia itu tidak bergabung dengan orang-orang, dengan kelompok yang bisa memberikan manfaat yang lebih dengan keimanan itu. Wa yuridullahu, dan Allah Subhanahu wa taala itu mengharapkan an ya'ba'a kullaman masal iman qalbahu, agar Allah itu mengharapkan bisa menyinari hatinya bagi yang tersentuh keimanan. Minat tafafil kufar, dari kungkungan orang-orang yang, atau dari keluar dari genggaman orang-orang kafir, haulahu yang berada di antara mereka, waliyukhrijal mundoman, dan mengeluarkan kelompoknya, ila ikhwatihil mu'minin, kepada saudara-saudaranya yang beriman, waliyasi'al iman, dan agar meluaskan iman, disiwahu wa ya'biru amalian, agar lebih luas dan menggambarkan amalnya, an hubbihi linasi mimma ahbahu linafsihi, sebagaimana dia itu mencintai manusia sebagaimana dia mencintai dirinya sendiri. Saurang jana upami urang ngaos ayat 85 dan jangan disambungkan ayat 86 ayeuna najidu urang menakan anallaha yang saeuna Allah yurogibul mu'minina, sangat mendorong kaum mukminin li an yakunu mujahidin, supaya mereka semua orang mukmin itu jadi mujahid, wa an yabdulu juhda, dan mengerahkan kemampuan, litakuna kalimatullahi hiyal ulya, supaya kita semua bersemangat menjadikan kalimat Allah itu yang tertinggi. Hakikatna jihad teh eta pan jihad perang mah teu unggal usum. Jihad mah kudu aya waktuna, aya kondisina, ditangkaskeun ku pamimpin, teu meunang unggal jelema nyieun perang masing-masing kan. Kudu aya kondisina, tapi semangat nama itu semangat mengerahkan upaya kesungguh-sungguhan untuk menjadikan Islam paling tinggi dalam kehidupan, eta jihad yang abadi dan menyentuh semua orang sadaya. Kadah kaungan militansi seperti itu, saat itu dikirakan jundian, kadah militan. Nah, margina berarti iman sadaya Allah sedang menyediakan pahala yang besar kang orang sadaya. Tadi sih ngagambarkeun kajangjikeun aya perang anu paling monumental. Nah, pang jauhna, pang beratna, pang seueurna bekalna, pang lobana tentara ka mana? Ka Tabuk. Perang Tabuk sohor. Perang Badar ngajitan. Lajang perang Uhud. Lajang perang Khandaq dan perang-perang berikutnya. Semua perang itu terjadi dina tantangan masing-masing. Kantos dianggap menang, tanggal dianggap kalah, kemudian hampir kalah jadi menang, dina perang Hunain hampir kalah jadi menang, kemudian ada perang monumental, perang Tabuk, dan perang tebihna. Perang Hunain cuma 70 kilometeran, ka Taif belum 70 kilometeran. Perang Tabuk mah 780 kilometer lebih. Teh ayeuna 780 terus dilempengkeun pakai jalan tol. Madinah Tabuk 780 teh baheula mah 1100 km, bayangkeun sepanjang Pulau Jawa.
Mata perang paling monumental. 1.100 km harita mah lantaran bongkar pengkol sareng seueur tantangan, seueur pengkolan, seueur tanjakan sareng sajabina panen dilempengkeun di Arab mah. Aya bukit tobroskeun gitu Pak. Aya lengkop di luhuran, aya jalan gitu. Ayeuna 380 lebih, kapungkur mah 1.100. Perang paling monumental. Di keprak sadayana bakal digambarkeun Rasul ngampalkeun sadaya potensi harita diangkatkeun diberangkatkeun ke Tabuk. Iwati iman sadaya perang Tabuk paling monumental, tapi saleresna mah teu terjadi perang. Defile pawai sebenarnya mah. Nah, sumping ka Tabuk teh tentara Romawi anu ka emper-emper ka Madinah bade nyerang teh tetulus lantaran ninggal aduh ya jelema jauhna sakitu jauhna tapi sarumang tapi jarang dia ngabringna sakitu lombana gitu meot urang Romawi teh pada Romawi mah sohor bangsa tukang perang tibu budak budaya perangna wah sudah ribuan tahun. Malahan sedapan barudak tadi inuman getih urang Romawi mah pikeun ningkatkeun semangat. Iwati iman sadaya teh kajadian perang mana? Tidak begitu banyak pengorbanan dina hartos fisik kan. Eta beratna perjalanan we anu janten masalah teh pulang pergi mah bayangkeun 1.100 km mun ayeuna mah. Ayeuna jana 780 dina peta teh lantaran lempeng. Baheula mah 1.100 sepanjang Pulau Jawa bolak-balik. Tapi perangna mah teu. Nah, margina lantaran mereka ketakutan. Patarosanana aya perang Tabuk aya teh aya. Sini paehan mah teu aya, sili kadek mah teu aya. Kan perjalananana we gitu. Berarti kata kuncinya dirinya yang bisa daya. Perang Tabuk aya teh aya. Justru perang suksesnya. Nah, teh kungsi naon adu nyawa tapi menang. Eta perang suksesnya kan. Teh kungsi begalan pati tapi menang. Itu perang yang paling berhasil. Ibu geuring bade ngagamalkeun iwat iman sadaya. Sekarang adakah perang? Ya, jihad itu apa? Meninggikan kalimat Allah lebih dari yang lain. Sebagai mereka menghormat kita, punya wibawa Islam. Tadi hasa bener lah. Da beukasna perang Tabuk, da begalan pati. Tapi tercatat dalam sejarah dengan tinta emas perang Tabuk, perang yang paling monumental. Pada tekungsi ya, begalan pati nama ngan pawai, mintonkeun menayan dalam tanda penting mintonkeun kekuatan. Tah, iwati manusia tugas orang teh meninggikan ajian Islam, meninggikan nama baik Islam. Nabi ka batur segan kan eta jadi masalahna teh. Perang Tabuk teh eta segan mereka kabur ketulus lantaran Romawi lantaran ningal semangat kaum muslimin. Tah rupina perang anu setiap mangsa mah eta urang sadaya. Setiap pengorbanan urang sadaya untuk meninggalkan kalimat Allah itulah jihad fisabilillah. Pengorbanannya seperti apapun kita bakal keneng pahala ti Allah Subhanahu wa taala. Mari digambarkeun dina seueur hadis tadi teh ya. Ka masjid satia lengkang ngangkat darajat ngapus dosa naon margina meninggikan citra Islam. Ari masjid teh syiar Islam, ari masjid teh ciri kemuliaan Islam. We anu bebersih di masjid dengan ayat hadisna. Hiji istri biasana aya di tempat eta masjid di luar Madinah. Sateacan dapat ke Madinah ke kota ayeuna teh pan hijrah teh ngajutan ka Kuba. Terus masjid Jumat dan selanjutnya baru terakhir bumen-bumen di Madinah. Aya masjid-masjid di wilayah anu kantos kalangkungan ke Rasulullah. Tah sabada ngalih ka Madinah teh dilayan ku Rasulullah teh. Mari di Kuba mah diserat hadisna Rasul setiap minggu cenah sunnah dia aya hadisna dipasang
Kanggo mengingat Rasul dilayan dan dah hiji mangsa ngalayan ka hiji masjid. Biasana aya hiji istri mayunan gitu pribumi di masjid eta. Unga kadinya aya si ibu eta teh. Unga kadinya aya hiji mangsa teu aya. Nah ditaroskeun ka Rasulullah. Ka mana si ibu eta? Para sahabat ringan weh, matat tas maot. Hampang meh ka anahum saggoru saknaha katinga para sahabat nyapelekeun eta istri saggoru nganggap ini sudah menak lain beungar lain naon sih sahamna dina perjuangan gitu teu da diwartosan kitu para sahabat teh diwartosan Rasul di urang ge pan kitu nya aya nu maot aya nu pupus aya nu ini macam dia bejaan lah cenah. Lain maut cenah tuh. Tapi lamun dianggap kinong, wartosan sadaya ya. Ternyata dari ka di waler pupus mata ringan, ternyata bendul tuh. Afalakum tu wadantumuni nanti dibejaan ke kaula. Para sahabat menganggap rendah. Ini naon? Sahamna dina agama berenang gitu tong diwartosan ternyata Rasul bendu apalakum tu wadantum mani langkung tidinya Pak di mana kuburan oh hina kubruha di mana kuburan ibu basada itu lukun Rasul dijajakeun kepada sahabat ka makam nyalatan di makam eta istri Rasul nyalatan di eta makam istri jadi kenging nyalatan mayit sabada dikurubkeun eta dalilna. Ibarat iman saha eta teh. Istimewa. Hebat. Nah margina disalatan ka Rasul. Nusanes jarang. Jami teh dikurubkeun lajeng disalatan jarang. Balik bayi raos tekan terus kecuali yang disalatan ti ketebihan teh ya. Raja Habasah eta mah pantes ngan margina lantaran orang berkuasa kan melindungi para muhajir teh apa disusulan jadi paparinkeun geus ka dieu urusan kula teu bisa diganggu dilindungi malah dugikan Rasul nikahkeun dinikah ka Ummu Habibah mas kawinna ti Raja Habasah nikahna Ummu Habibah hijrah ka Habasah gitu. Ke mas kagena ti Raja Habsah nikah ka Rasulullah SAW. Kata Rasulana ari eta nini saha. Nah, Bapak sadaya pikeun ngagamarkeun pengorbanan dina menegakkan syariat Allah tidak ada yang sederhana. Saha eta isi teh? Dina Bulughul Maram dia surat fi qissatil mar'ati lati tuqamul masjida. Peristiwa tentang seorang perempuan tuqamul masjidah itu koma cenah koma sakum teh kumatun lain kumatun sampah kummah tuqamul masjidah teh tukang sasapu babaresih di masjid istri diistimewakeun ku Rasulullah disusul ka makamna disolatan saha eta teh allati tuqamul masjidah istri tukang babaresih di masjid doang karena masalah pokok naon perang salaresna meninggikan kalimat Allah, meninggikan agama Allah, menjaga citra agama Allah, menjaga wibawa agama Allah. Kalabat ngurus masjid teh ngajaga wibawa Allah. Harga Islam salah sawigeusna diukur tina kondisi masjidna. Iwati iman sadaya bangsa masalah pokok jami anu teu berkorban tapi iman tetap janggina surga itu eta mah konsekuensi la ilaha illallah man qala la ilaha illallah dahalal jannah janji Allah kullu ummati yadkhuluna tadkhuluna jannata setiap umatku pasti masuk surga siapapun asal la ilaha illallah mati dalam keadaan mukmin dia akan dapat masuk surga. Jadi diteruskan ke Abu Dzar kan, wa in jana wa in saroko, kumalaman kungsi mali kungsi jina, nyaretan ka surga deh.
Itu setan ka surga teh. Jadi mencuri tidak menghapus hak masuk surga. Sanes bade ngabaikeun dosa sanes. Ngan janji masuk surga mau bisa dihapus ku dosa. Itu dosa tengah hapus janji Allah. Maksudna naon? Kecuali musyrik. Itu eta nu ngabaarkeun janji Allah. Nu kadua karena para pemuda ya durhaka kepada ibu bapak itu membatalkan janji Allah. Yang ketiga aku cari bahasa naon kabur di medan perang eta dosa besar. Rasulullah la yanfa'u amalun amal eueuh hartina lamun ngalanggar tilu. Eueuh hartina amal lamun ngalanggar tilu. Naon musyrik bareng ka imam bapak kemudian kabur khianat di medan perang. Aku sekarang menjadi bahas kurang sadaya eta. Dan yang katarosan tadi omas naon boga dosa manya ka surga eta margina ka surga dua upi. Aya nu ka surga langsung, aya nu ngalangkung heula ka neraka. Eta harus tanggung jawab keun dosa mah. Tapi tidak menghapus hak masuk surga, tapi harus dipertanggungjawabkeun. Mantap lebat neraka heula gitu. Aya nu ka surga langsung, aya nu ka surga lebat heula neraka. Bapak bade nu mana? Nu dipimaksa. Tadi ya kullu umati ya dulu aja setiap umat kan masuk surga itu malah dihapus eta janji Rasul. Man qala la ilaha illallah daula jannah eta maca dibatalkeun kecuali dengan musyrik. Jadi teu hartina dibatalkeun janjana ku musyrik dibatalkeun ku goreng ka anu bapak sareng kabur khianat dina nalika di medan perang. Iwati iman sadaya anu kagungan dosa wayana aya proses pembersihan ka surga mah pasti gitu. Sebesar apapun dosa selain musyrik dengan yang tiga tadi pasti bakal lebet ka surga, tapi aya proses pensucian pembersihan eta margina gatu iman sadaya aya nu nuntut dihapus angkat ka masjid setiap engke ngahapus dosa ta eta. Jumat ngahapus di Jumat ke Jumat, umroh ngahapus di umroh ke umroh. Tak dosa eta dosa yang selain yang tiga itu tadi. Nu tetiasa dihapus salat tetiasa ngahapus musyrik tetiasa. Ibadah haji mau bisa ngahapus dosa musyrik. Nah, tak beri maksud ngahapus dosa selain yang tiga tadi gitu. Tetiasa, tapi nu sajana dituntut. Bahkan Allah kalintang pisan nyaahna aya cara sanes sagedengan tina ibadah taat urang sadaya naon musibat kan menghapus dosa, teu dama menghapus dosa, kesulitan menghapus dosa. Cara Allah membersihkan urang sadaya berasa sauran la yamutana ahlukum ila ayusinu donna billahi aja wajala kada ulah maut kajaba kudu keur hades sangka. Bahkan pahit sekalipun cara Allah nyalametkeun urang. Bahkan terakhir sakaratul maut katapi ku sararea bakal karasa beratna. Sengaja dina tingkatan yang beragam, tapi ai sakaratul maut mah kalau betul Rasul anjeun kan menerima dan merasakan itu. Tidak mang Rasulullah abot ditaroskeun ku is puterana, cenah ya Rasulullah menengan panas pisan deui kadi. Mun ayeuna dikompres cenah di banjur. 7 girwah Rasul kalintang pisan panasna. Rasul kumaha? Nyakeun bae da sanggeus ieu moal aya deui kasulitan. Sanggeus ieu bakal moal aya kaberat deui. Bapak pasti mayunan kematian itu ada penderitaan. Namanya sakaratul maut abot, tapi eta teh tamhis menyeuseuh mangelamkeun terakhir
sebelum meninggalkan dunia dikelamkeun terakhir. Bapak asap nyesel nyuci terakhir ngelamkeun seberapa kali ngelamkeun tergantung kotornya kelamkeun aya sabun ganti cai kelamkeun deui dikelamkeun kedua kali aya kana busa cai ganti cai deui kelamkeun deui nah seperti itu urang teh supaya naon supaya lamun cepat masuk surga tibatan dilebetkeun kana neraka kan eta cara pikeun ngaberesihan urang sadaya iwat iman sadaya. Alhamdulillah pembahasan parantos rengse ayat 80 genap insyaallah urang lanjutkeun ayat 87 sakali deui ari perang mah aya usumna aya kondisina nu teu tiasa didamel ku urang eta mah pamingkeun nangtukeun anu aya mobilisasi pamingkeun teu tiasa perang nyieun masing-masing tapi hakikatna mah setiap muslim harus kemarin jundian, dia harus militan seperti tentara yang memegang kendali kuda itu ya Pak. Tidak terlambat semendadak apapun. Nanti seorang muslim itu dimaksud ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan mati kecuali dalam keadaan siap sedia istislam. Nah eta dipimaksud ila wa antum muslimun sana dina hartos lebet Islam didinya tapi istislam idza kana islamu ba'dal iman ala maknal wasi mun aya kecelap Islam sabada iman nuduhkeun dina hati anu lega wala tamutunna ila wa antum muslimun sanes muslimin dina hartos ringkas lebat Islam tapi istislam jundian siap sedia dikenapi perintah Allah. Jihad yang sebetulnya adalah menegakkan syariat atau nabi di bawah Islam ngaluhurkan nama Islam itulah jihad yang tidak ada batas waktunya da perang aya kondisi nah tapi semangat meninggikan dan membela Islam pada seteras-terasna dikobarkeun dina diri urang sadaya insyaallah riungan ieu oge da aya nasna kan man haraja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah atayan ji'a gitu digambarkeun gitu didongengkeun teh aya nasna sing saha ngaliri ilmu kaluar ti bumi teman nuju ayah di jalan Allah sampai pulang. Nah, kita teraskan Bapak, tapi kade walah kedah keung. Idza ja'al mautu li talibil ilmi wa huwa ala hadhil halati fa huwa syahidun. Ya Rasulullah, mun maut datang keur neangan ilmu, balik keur neangan ilmu, dia syahid. Idza ja'al mautu li talibil ilmi wa huwa ala hadhihi halati fa huwa syahidun. Sing sa upamiseun teh maut datang keur niaran ilmu bari keur wi hadhihi halati dina upaya eta bahwa syahidun. Iwatun sadaya mudah-mudahan kasauran Syekh Asy-Syarawi tadi nu kurang disimpulkan di akhir tina bahasan sangat panjang ayat 75 dugi ka 7 benar ngajantankeun langkung semangatna urang sadaya istiqomah dina jalan anjeunna sabab ieu proses teh sanes proses sederhana tapi bagian terpenting tina ngajaga haluhungan Islam. Mudah-mudahan insyaallah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.